datang dari Raja Bedegong ngarana kemana cek kemana oke sok nah cek aing oge ngaji teh make pempes atuh sia teh aing eta mereka nuturkeun di tepa sama kieu teh aing asa kakarak seumur jadi mau balik ngaji pabelit jeung nu kieu ieu teh. Ya udah panitia supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, udah acara kita tutup dulu. Mari kita kiih babarengan. Belah mana kiih? Sia gara-gara kiih jadi poho aing. Tapi kemana bing ngomong atuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Nggak jawab salam didoakeun sing loba duit. Kencang sih karena duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man lam yashkur 'alan na'mai wa lam yasbir 'alal bala'i falyakhruj min bainis samawati wal ardh. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadajan kusim kuring dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul ke baginda Rasul, iringan sholawat kepada junjunan sadayana nu hadir pada malam hari ini, balik ka imam masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nu keur boga penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya, nu boga masalah dibereskeun masalahna, nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana, anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan, anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nuker barokah hutang tah. Tingali ibu-ibu diharap bangetna kompak banget marawah hutang kabeh siapa. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Oh, teu numpang tarikna numpang gedena sia hutang. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Rasul, sahajelema nu maca sholawat kepada junjunan, warafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkan sorana, diluhurkan suarana. Kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Salatullah salamullah ala toha
Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mangga sadayana salatullah. Angkat suaranya ala toha salatullah ala yasin. Mangga angkatkan pandanganna urang ngadong apa barengan tawasalna billah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'a driya Allah bareng salatullah stajib doana ya Rabb ala toha salatullah ala yasin billah ilahi sa minal afa wa min hammi wa min gumma bi'a driya Allah bareng salatullah stajib doana ya Rabb ala toha salatullah ala yasin. Lanjut hiji autar si Abdul Qadir Jailani Allahul kafi qasadanal wajadanal likulil kafanal wa ni'mal lillah Allahul likulil kafanal wa ni'mal alhamdulillah Allahul wa ni'mal. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan. Nutu tiasa diwincing, diwiji-wiji, dibilang saurang-saurang, dihitung satu persatu. Tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takjim simkuring kamarantena. Bil khusus kepada guru besar kita yang dari Teluk Agung, oke pun Lancet, pun guru Abah Haji Pelor, dan tak lupa kepada keluarga besar Pondok Pesantren Al Mahfuziyah, almarhum tokoh besar kita Kiai Haji Marfu. Orang doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai Allah berikan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah,
seluruh para panitia perayaan haul almarhum pimpinan Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah. Mudah-mudahan pengorbanan keluarga besar, pengorbanan alumni, pengorbanan para panitia dinangayakeun acara pengajian pada malam hari ini, baik pengorbanan moral, material, harta, benda, jeung pikiran, dibalas Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Mudah-mudahan sadayana nu hadir pada malam hari ini diakui muridnya beliau nanti di hari kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, santriawan, santriawati, bil khusus santriawan dan santriawati Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah, kaum muslimin wal muslimat nu sami-sami hadir di haflah mubarakah, di tempat anu pinuh ku lautan rahmat, di tempat yang penuh dengan lautan magfirah, diiringi dengan rintik-rintik hujan. Mudah-mudahan ieu hujan sing jadi bukti bahwa acara malam hari ini mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Sadayana lengan ukur ngariung di alam dunia, tapi nanti di hari kiamat dikumpulkan kembali oleh Allah di bawah naungan benderanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang babarengan lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Moal panjang lebar nu kusim kuring rek dibahas malam hari ini. Ieu sorana ge geus rek beak itu Bu. Di tanggal 1 Mulud nepi ka peuting ieu barang peuting aing gogorowokan deureun-deureun. Amplop geus menang 2,5 karung. Teuing geus sina mah ka mana. Ai jelema mapan pada-pada boga nasib. Nasib tukang tani kudu daek bebelokan. Nasib tukang dagang kudu kesel nungguan langganan. Nasib tukang ojek kudu papanasan hujanan. Tak ari nasib tukang ceramah kos ieu Ibu. Nasib jadi mubalik mah tingali kos kieu. Can serak can dibere duit. Masih mending jadi tukang ceramah daripada tukang tinju. Can digebugan can menang duit. Nu karunya tukang jaga WC. Sok aya nu jaga WC di pom bensin di pasar nago ge nungon kotak amal. Komo sia teh karunya can anu can menang duit. Pas anakna minta duit, minta duit kedeng asya can anu modal hiji jajan. Anakna bingung aing minta naon, makana geus moal panjang lebar saya tanya penting teuing teu? Jawab yang kompak penting teuing teu? Kuat teh ka jam 3. Nepi ka jam 3 kuat. Ieu teh nitah ngaji apa maehan aing atuh. Ceramah teu kudu panjang-panjang. Cai saember dieusian pinuh teuing caina leber bahe eueuh manfaatna, betul. Yang penting saya ceramah nu hadir balik bawa L. Jawab yang kompak, saya ceramah orang dia balik bawa L. Aing balik bawa am. Amal, amal. Amplop. Mohon maaf Kiai, saya sudah 26 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop. Nu penting mah doa. Aram jadah doang ya orang Bale Endah. Jurig duit kabeh ya. Tapi alhamdulillah hadirin, saya bangga sekaligus merasa terhormat diundang ceramah oleh keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah dalam rangka haul almarhum kasepuhan urang sadayana. Mudah-mudahan sakali deui acara pada malam hari ini ngajadikeun urang sadayana mendapatkan keberkahan dari beliau. Kenapa saya bangga? Ternyata panitianya semangat memperingati haul pada malam hari ini. Nepi ka hulu dijieun suku, suku dijieun hulu, irung dijieun tur, tur dijieun irung, bibir dijieun ping-ping, piping dijieun bibir, punuk dijieun dengkul dijieun punuk, kesang badan, kesang letik kalaluar demi suksesnya acara haul pada malam hari ini. Masyarakatnya antusias, tokoh masyarakatnya mendukung, dan alhamdulillah di Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah pada malam hari ini dilantunkan berbagai macam alunan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, semata-mata niatna pahala sareng ganjaranana digugikeun kanggo almarhum. Mudah-mudahan di lebet kuburna mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, dijadikan kuburanana raudhatan min riyadil jinan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu, dunia kemarin sedang berduka. Jawab yang kompak, betul.
Indonesia kemarin sedang bersedih, betul? Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 276 negara di dunia mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Setiap negara di tahun 2019 ngayakeun peraturan begitu ketat. Awal corona datang, Indonesia ngayakeun program PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Teberes ku PSBB datang PPKM. PPKM gitu angus, aya PPKM level 4 jika bon cabe PPKM sakit tuh level 4 sih ya, komo level 10 ngelel lah kabeh. Level 4 gak beres datang level 3, level 2, level 1. Corona can angus, inungna datang Omikron. Aing paur kedeung deui datang bapana Bapak Kron, Abah Kron. Pertama corona datang namanya virus alpha. Virus alpha datang hese hand sanitizer dan masker. Gila-gilaan Pak. Di Indonesia ayah harga masker 2 juta per dus. Teberes alpha datang gelombang kedua ngaranna virus delta. Virus delta datang hese oksigen. Tiap rumah sakit jelema bingung narangan oksigen. Nganu bingung aing, Omikron datang nu hese minyak keleti. Inan hubunganana jeung minyak keleti. Jelema gara-gara corona bingung kabeh, jawab yang kompak, betul? Jela gara-gara corona pusing kabeh, betul? Tukang dagang tempat rame dagangna, jawab yang kompak, betul? Nu ngojek teu rame ngojekna, betul? Supir angkot bingung setoranana, bingung. Tukang bisnis arareueuh duitna, betul? Catat ibu, boro-boro tukang dagang, boro-boro tukang ojek, boro-boro tukang bisnis, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Harap jadah tak corona. Kesel aing ka eta. Saya masih ingat corona datang waktu itu bulan Rajab. Saya 68 panggung Bu, Serang, Tangerang, Pandeglang, Cirebon, Subang, batal kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi begang. Kurang berkat. Kamana-mana riweuh kudu make mas. Bantuan teman-teman didoakeun sia balik ti bisu 8. Kamana-mana riweuh kudu make mas. Keluar imah kudu make mas. Ka pasar kudu make mas. Ka bala desa kudu make mas. Tatangga aing masker teu boga utang pamajikan dipake. Nu penting mah aya talian eka tukang. Timbul pertanyaan dari masyarakat Bale Endah, Kiai naon sababna Allah nurunkan musibah bertubi-tubi nepi ka 276 negara. Tolong catat, Allah ingin memperlihatkan kekuasaannya. Allah hayang ningalikeun kabeungaranana. Allah ingin memperlihatkan keagungannya, karena di dunia geus loba ting jelema nu bedegung. Di dunia loba ting orang yang sombong. Di Indonesia terlalu banyak orang yang takabur. Tolong catat, sombong lain pakaian manusia, tapi sombong adalah pakaian Allah. Naon rek disombongkeun di jelema? Mimiti bahana barang geuleuh cai mani geus paeh jadi bangke. Vanessa Angel. Aki-aki mah calangap ngarenge Vanessa Angel. Vanessa Angel artis cantik di Indonesia. Kerhirup bejana Pak, hargana 80 juta. Jebret tabrakan di tol. Paeh geus jadi bangke goceng aing teu wani. Naon hargana manusia? Tidak ada yang patut dihormati di hadapan Allah. Hadirin, nu pantes sombong lain manusia, tapi nu pantes sombong adalah Allah. Makana pengumuman ke orang Bale Endah, Giri Jaya, Cibinong, Cianjur. Orang Cianjur anu beunghar, dengekeun ku Celisia. Jangan kau sombong dengan kekayaanmu. Yang lebih kaya darimu juga banyak. Nu pantes sombong bukan orang kaya, tapi nu pantes sombong adalah Allah. Orang Cibinong nu boga jabatan, dengekeun ku jejeber sia. Jangan kau sombong dengan jabatanmu. Yang lebih tinggi darimu jabatan banyak. Saluhureun RT aya RW, di atas RW aya lurah, saluhureun lurah aya camat, di atas camat aya bupati, saluhureun bupati aya gubernur, di atas gubernur aya menteri, di atas menteri aya presiden.
hei Jokowi kudu ting teu kadengeun ieu. Di atasmu ada kekuasaan rakyat. Yang pantas sombong bukan pejabat, tapi nu pantas sombong adalah Allah. Saeutik ibu, baheula aya raja sombong, ngaranna Raja Namrud. Kekuasaannya luas, hartanya banyak, jabatannya tinggi, istananya megah. Saking sombongna Raja Namrud, Nabi Ibrahim diduruk hirup-hirup Pak. Saking sombongnya Raja Namrud, wani ngaku jadi Allah. Makanya di Indonesia loba Namrud letik. Iya orang Bale Endah, Giri Jaya Cibinong harus bangga orang boga polisi Indonesia. Sanajan ayeuna kepolisian Indonesia sedang diuji kepercayaannya oleh masyarakat gara-gara kasus penembakan, tapi orang kudu bangga boga polisi Indonesia. Naon sababna? Polisi nupang wani-wani na sadunya ngan ukur polisi Indonesia. Catat, polisi nupang wani-wani na sadunya ngan ukur polisi Indonesia. Buktina tuh di Jakarta malaikat Jibril ditewak. Saha nu newak malaikat Jibril? Di Jakarta aya nu ngaku jadi malaikat Jibril ngaranna Lia Edan. Pirakoy malaikat Jibril ngajingjing ember ka WC. Polisi Indonesia nggak takut, nu ngaku jadi malaikat Jibril tangkap, jebloskan ke penjara. 5 tahun mendekam di penjara. Nu paling hebat polisi di Bogor, Nabi ditewak di Kecamatan Pamejahan Kang, aya nu ngaku jadi nabi. Menang wahyu di Gunung Menyan, ngarana Ahmad Musadek, pelatih bulu tangkis nepak koke kadang benang Tuhan ditangkap. Di Garut aya nu ngaku jadi Allah, ngarana Muhyiddin, rokona gudang garam merah cuy najis. Aya Allah ngerokok gudang garam merah. Polisi Indonesia nggak takut, nu ngaku jadi Allah tangkap, jebloskan ke penjara, 7 tahun mendekam di penjara. Tapi itulah Indonesia Pak. Indonesia itu hukumannya ringan-ringan, tidak bikin efek jerak. Di Saudi Arabia nu maling duit negara Pak dipotong tangan. Di negara komunis Cina nu maling duit negara dipotong kepala. Di Indonesia rampok duit negara dipotong masa tahanan. 10 tahun jadi 5 tahun, 5 tahun jadi 2 tahun setengah, 2 tahun jadi bebas. Akhirnya rampokna di Indonesia mah teureun-eureun. Nu ngahina agama ge teureun-eureun. Atau nu ngaku Allah ngadukur 7 tahun, nu ngaku nabi 4 tahun, nu ngaku malaikat 5 tahun. Lamun aing nu jadi presiden doakeun 2024 aing nyalonkeun jadi presiden. Amin. Nah si Rasul juga untuk percaya gitu tuh sih. Oh, kalau saya yang jadi presiden Pak, tenang. Orang Bale Endah ke Mekah 250.000. Amin. Bawa ku aing ka laut ngojay kabeh sia ka ditu. Oh, kalau saya yang jadi presiden Pak, jangan macem-macem. Nu ngaku jadi Allah digantung ku aing di Monas, disisit hirup-hirup bekapok. Nu ngaku jadi nabi colok bujurna parat meka sirah. Beh eueuh deui nu ngaku-ngaku. Ini nu ngaku Tuhan 7 tahun, nu ngaku Allah 7 tahun, nu ngaku malaikat 5 tahun, nu ngaku nabi 4 tahun. Datang deui nu ngaku nabi anyar kene di Bandung. Aya deui nu ngaku nabi Pak. Ngaranna Cecep. Cecep jadi nabi. Atuh Cecep mah boro-boro jadi nabi ditulis pakai bahasa Arab ge hese. Hese Pak hese. Cecep. Cecep jadi nabi. Untung nabi orang namanya agung, nabi kita namanya mulia, nabi kita namanya hebat, nabi kita namanya luar biasa, nabi kita namanya Muhammad bin Abdullah. Makanya di sholawatan nabi orang menyerap karena hati. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Coba bayangkan Bu, nabi orang ngaranna Cecep. Sallallahu ala Cecep najis aja. Siap boro-boro jadi nabi, jadi sholawatan lagi enak. Aya deui nu ngaku nabi di Jawa Tengah. Tukimin. Nabi Tukimin. Sanajan ka Cianjur
aya jelema jangot na ngamai nu PKS aspal jangkungna kopeana 7 meter jubahna 7 lapis sorbana sagede ban radial Quranna sagede panto kitabna sagudang. Catat, kalau dia berani mengaku nabi menurut ajaran Islam halal darahnya untuk dibunuh oleh umat Islam. La nabiyya ba'da, tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Titik sagede kalapa. Orang gedean titik nabi nu protes. Hadirin, ieu Raja Namrud ngaku jadi Allah. Allah benci ke Raja Namrud, Allah murka ke Raja Namrud, Allah hancurkan Raja Namrud. Ngancurkan Raja Namrud Allah tebingung, Allah tengirimkan tsunami, Allah tengirimkan gempa bumi cara Cianjur, Allah tengirimkan longsor, Allah tengirimkan puting beliung, tapi Allah hancurkan Raja Namrud. Kecil Allah kirimkan seekor nyamuk asup kana liang irung Raja Namrud, diputer otakna, paeh Namrud. Catat orang Balenda, tong bedegong Raja Namrud do gagah, paehna kureugit. Reungit. Datang deui Raja Bedegong ngaranna, ka mana ceuk? Ka mana? Oke, sok ieu. Nah, cek aing oge ngaji teh make pempes atuh sia teh. Aing eta mah ke nuturkeun di tepa sia mah kieu teh. Aing asa kakarak seumur jadi mau balik ngaji pabelit jeung nu kieu ieu teh. Ya udah panitia, supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, udah acara kita tutup dulu. Mari kita kiih babarengan. Belah mana kiih? Usia gara-gara bingung ngomong tuh. Datang lagi raja sombong ngaranna Firaun. Firaun ieu pak raja nu super sombong tapi hebat. Firaun mati leutik geus jadi pangeran, geus gedena jadi raja. Hebatna Firaun, kekuasaannya luas, hartanya banyak, rakyatnya tunduk. Boro-boro rakyat biasa. Nabi Musa sieun ku Firaun mah arek berhadapan jeung Firaun, Nabi Musa ngadoa heula, Robbi shroli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Eta doa Nabi Musa berhadapan dengan Firaun. Boro-boro Nabi Musa cai sieun ku Firaun, cai sieun ku Firaun. Di Mesir itu ada sungai terbesar, ngaranna Sungai Nil. Lebarnya 6 km. Saya sudah 3 kali ziarah ke Sungai Nil. Eta lamun Firaun naik perahu di Sungai Nil pak, datang ombak, disentak ombak ku Firaun, ngejedog si ombak, ngadeg-deg ombak. Luar biasa Firaun. Firaun jelema aneh bu, jangkungna 1 meter, lebarnya 2 meter. Aing lieur mikiran Firaun. Dan Firaun ini orang sakti, saumur hirupna can pernah gering. Beda jeung orang Bale Endah Cianjur. Orang Bale Endah mah penyakit geus rupa-rupa, getih naranaek sakitu tarajean. Kumaha sia teh lamun getih aya tarajean? Darah. Aya di dieu boga darah tinggi. Jujur aya nu boga darah tinggi. Loba. Tenang, untung ngondang aing dengekeun. Sekarang ilmuwan Indonesia sudah menemukan obat darah tinggi. Jadi obat darah tinggi teu kudu ka puskesmas, teu kudu ka klinik, teu kudu ka rumah sakit, teu kudu ka dokter. Obat darah tinggi murah meriah Kang, minyak keletik. Tapi syarat, minyak keletik ulah meuli di Indomaret di Alfamaret takut mengandung kimia. Neangan kalapa hejo geus kolot jadikeun minyak. Nu jadi minyak isuk sasendok, lohor sasendok, peuting rek sare sasendok. Nu boga darah tinggi nginum minyak keletik sapoe 3 sendok, insyaallah getih moal naik-naik. Leueur. Leueur. Getih teh arek naik sorosot deui. Arek naik sorosot deui. Aturan kumaha getih teh sorosot dan si minyak keletik di hakana nu ngaboe. Nu boga darah tinggi molotot goblok. Aing ngadengekeun serius. Tenang, yang punya penyakit darah tinggi jangan dulu marah. Doaul arba'in ka doail wali. Doa 40 orang seperti doa wali. Komo ngadoana pas haul kasepuhan almarhum pimpinan pondok pesantren Al Mahfuziyah diijabah ku Allah. Kita doakan nu darah tinggi penting ieu diangkat penyakit ku Allah. Penyakit rupa-rupa darah tinggi, urat, ararasum. Eta iraha dokter ngasaan urat. Asam cikiih araramis najis. Baheula mah jelema ngadaharan gula, aya mah gula ngadaharan jelema.
eta teh gara-gara gulana balas dendam. Kunaon gula balas dendam atau ngaran gula sia tar disebut nyen kopi padahal make gula tara nyen kopi gula nyen kopi we, nyen teh manis padahal make gula tara nyen teh gula teh manis we. Jadi gara-gara ngaran gula teh disebut gula ngamuk, gula ngadaharan jelema. Makana mun orang bala endang memboga penyakit gula ngaran gulana sebut sing tarik neng pangdapelkeun kopi tamahan make gula. Tapi ayeuna aya penyakit tumpang berat-berat asa dunia, hati-hati 17 turunan aing teu hayang. Ayeuna aya penyakit tumpang berat-berat asa dunia Pak. Stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakit mah. Ieu penyakit sa mobil tuh. Ajigana kedeung penyakit satoronton jigana. Firaun mah ibu boro-boro stroke, darah tinggi, ginjal, kolesterol, asam urat. Firaun saumur hirup batuk can pernah. Batuk can pernah. Makanya hati-hati Pak RT, lamun di lemur iya aya penyakit jelema tara batuk-batuk acan jigana incuna Firaun. Firaun can pernah kering, tapi Firaun bedegung, sombong. Nabi Musa ditantang perang, puncak-puncaknya Firaun, Allah benci ke Firaun, Allah murka ke Firaun, Allah ijib ke Firaun, Allah hancurkan Firaun, ngancurkan Firaun, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan puting beliung, tengirimkan badai pasir, tapi Allah ngancurkan Firaun, diudak-udak Nabi Musa sampai di pantai Lautan Merah, ditakol laut ku itek Nabi Musa jadi 12 jalur. Nabi Musa nyebrang nepi ka pantai, Firaun nuturkeun di tengah lautan, dikerebekkeun ku Allah, dilelepkeun ku Allah, ditenggelamkan ku Allah, hancur Firaun, paeh Firaun. Catet ibu, tong bedegong Firaun nu hebat, paehna kucai uyah ubar nyeri huntu. Datang deui raja sombong ngaranna Abroha. Abroha ini raja yang super sombong Pak. Norek dihancurkan lain Tugu Monas di Jakarta, norek dihancurkan lain Tugu Kujang di Bogor, lain Menara Eiffel di Paris, tapi yang akan dihancurkan Baitullah, Baitul Atiq, Ka'bah, rumahnya Allah, tempat tawafnya umat Islam di Mekah Al-Mukarramah. Datang ke Mekah lain mawa onta, datang ke Mekah lain mawa kuda, tapi datang mawa pasukan besar, pasukan bergajah, ditantang orang Mekah dengan sombongnya. Cek Abraha, hei orang Mekah, arek premana sia, arek jegerna sia, arek tokohna sia, arek kepala suku sia, halangan aing ngancurkeun Ka'bah, dipodaran ku aing jeung anak pamajikana. Allah benci dengan Abraha. Allah ngancurkeun Abraha, tengirimkeun angin ribut. Allah ngancurkan Abraha, tengirimkan gunung meletus, tengirimkan badai pasir, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tapi Allah ngancurkan Abraha. Tingali surat Al-Fil. Wa arsala alaihim wa arsala alaihim. Allah ngancurkan Abraha. Allah kirimkan burung. Bu, Allah ngirimkan manuk. Sagede nage manuk, manuk salaki sageleutik. Ai manuk aing mah sedeng aya sakieu mah tuh. Allah ngirimkan manuk, sagede nage manuk. Dina pamatukna nyekel koral hiji, belah suku katuhun nyekel koral hiji, belah kencan nyekel koral tina neraka hiji. Tarmihim bihijaratin min sijil, dibaledogan Abraha ku koral-koral dari neraka. Tingali nasib Abraha nu sombong. Faja'alahum, Abraha yang sombong hancur seperti daun nu dihakanan ku hileun. Peringatan nu katilu, hei orang Cianjur, tong bedegong Abraha anu hebat, paehna kumaha nu ieu corona datang gara-gara pemimpin sombong. Corona datang gara-gara presiden sombong, presiden Cina. Emang Cina masih fitnah ke bedegong komo belona sia tah. Presiden Cina ngaranna Xi Jinping, bapakna ngaranna Xi Jinping. Jadi Xi Jinping bin Xi Jinping. 10 hari sebelum corona datang ieu kudunya orang dia sejarahna. 10 hari sebelum corona datang Pak, presiden Cina pidato di hadapan dunia. Cek presiden Cina, tolong catat dunia. Tidak ada negara yang paling maju saat ini kecuali aing Cina. Tidak ada negara yang paling hebat saat ini kecuali aing Cina.
Tidak ada teknologi yang paling canggih saat ini kecuali teknologi aing Cina. Di Indonesia budak mahasiswa belagu karak nyekel handphone. Di Cina budak SD bisa nyin handphone. Tidak ada pasukan militer yang paling hebat kecuali aing Cina. Tidak ada alat militer yang paling kuat kecuali aing Cina. Di Cina ini emang hebat pak. Aya pesawat tanpa awak, pesawat supiran, pesawat pilotan, tapi sajam lamun perang bisa ngancurkan negara sebesar Malaysia. Makanya lamun perang ya jangan perang ngeng. Pesawat mana? Australia, tembak, buar jatuh. Lewat ngeng. Pesawat mana? Jepang, tembak, buar jatuh. Lewat ngeng. Pesawat mana? Amerika, tembak, buar jatuh. Pas lewat ngeng suara lagi beda. Pesawat mana tak? Indonesia tong ditembak nyah peluru kedeng degi rag-rag sorangan. Indonesia mah maru rago. Tahun kamari ke kapal Sriwijaya ti Soekarno Hatta karak 4 menit setengah hiber. Nu nyepak nu nampiling rumurag ngerakeun. Tapi lamun ngomong Indonesia mah pinter-pinter pak, tingali di LSC, tingali di televisi, TV One, lamun debat, negara ini harus begini, ceng itu nggak bisa, negara harus seperti ini, ceng itu oh nggak bisa, ini negara begini-begini, ke bensin mata bisa nurunkan, betul? Betul? Bu, mohon maaf, mau negara orang mah ngomong pang pinterna, makanya di laut jadi kapal cai pak, kayak orang Amerika, orang Jepang, orang Indonesia ngobrol. Orang Jepang itu terkenal dengan handphone, orang Amerika terkenal dengan korek Jipo pak. Korek Jipo harga 150 juta eta korek, jangan macem-macem. Ngarokok pakai korek Jipo, tring. Geus beres ngarokok ya Jipo dialungkeun ka laut orang Amerika, peng. Orang Indonesia jeung Jepang bingung. Eta korek mahal make dialungkeun. Cek orang Amerika tenang, nu kitu mah di lemur aing loba. Ya orang Jepang mungkelekeun pak, nyokot handphone bang mahalna, nelepon, geus beres nelepon, handphone dialungkeun ka laut, peng. Orang Indonesia mungkin bingung, eta handphone mahal make dialungkeun. Tenang, di lemur aing mah loba. Ya orang Indonesia bingung, aing naonnya, aya babaturan rada hideung, dialungkeun ka laut. Mungkin lieur eta orang Amerika jeung Jepang, aing mah Jipo, aing mah handphone, ieu mah jelema dialungkeun. Eta jelema make dialungkeun. Tenang, di lemur aing mah balatak lo gitu mah. Jadi Indonesia mau ngomong papinterna. Jadi presiden Cina yang ngomong kaleuyan bu, cek presiden Cina tolong catat dunia, tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghancurkan negara kami, negara Cina. Dengikeun omongan anak, lihat di medsos, lihat di YouTube, masih banyak bukti yang menyatakan pak. Cek presiden Cina, tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghancurkan negara kami, negara Cina. Dia pikir dia yang hebat, dia pikir dia yang kuat, dia pikir dia yang maha kuasa, dia pikir dia yang luar biasa. Ada yang maha kuat, ada yang maha luar biasa, ada yang maha kuasa, ada yang maha hebat. Allah subhanahu wa ta'ala disintrek ku Allah pak Cina. Tadi dikirimkan tsunami, tadi ngirimkan gempa ente, tapi Allah ngirimkan makhluk nu katingali ka panon. Allah ngirimkan makhluk nu teu kadeuleuk ku panon. Allah kirimkan makhluk yang tidak kelihatan oleh mata. Allah kirimkan kawuhan Cina si Ocit 18, Covid 18. Makanya kunaon make diaranan Covid di Cina. Awewe lamun di Cina ngaranna enci bu, lamun lalaki bantuan atuh aing sia teh. Di Cina lamun awewe ngaranna enci, lamun lalaki engko. Manya si Agus mah Cianjur sia teh. Lamun di Cina awe ngaranna enci, lamun lalaki engko, makana ngaranna engkopid. Lamun eta panyakit bijilna ti balai endah lain covid, kangpid. Lamun ti Jawa maspid. Lamun ti Inggris Mr. Pid. Lamun ti Jakarta Bangpid. Lamun ti Padang Dapid. Berhubung datang ti Cina jadi Covid. Tapi ya pejabat orang ngomong sangat anak pejabat pak, tingali na medsos YouTube loba pejabat kita ngomong seenaknya. Masyarakat Indonesia sekarang kita sedang corona, yang kaya lindungi yang miskin, yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Eta pejabat nuduh orang Cianjur nyebarkan penyakit,
dia tuduh orang Bale Endah penyebar penyakit, dia tuduh orang Bogor penyebar penyakit. Catat, biang kerok corona Cina. Aing nanya ke orang Cianjur, aing nusok jalan-jalan ka di Cina, jelema miskin apa jelema beunghar? Sing tarik sia jiga nu sieun kudu beunghar. Aing nusok jalan-jalan ke luar negeri, jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Pejabat. Orang Balai Endah boro-boro ka Cina sia, asup ka Indomaret giluak lieu ka engge nyaho. Asup ka Indomaret lieu ka Katuhul, lieu ka Kencang adon kieu doang meuli mah henteu. Orang Cianjur boro-boro naik pesawat ke Cina, naik tangga jalan gitu geledag wae. Boro-boro naik kapal udara, naik Avanza tatangan ke janela dibukakeun wae ode wae. Hadirin, gara-gara corona pemerintah nyen aturan masyarakat Indonesia wajib pakai sing tarik wajib pakai. Ibu, saya ini ketua MUI Kecamatan Caringin Kabupaten Bogor, sampai detik ini saya masih aktif Pak. Demi Allah, lain 100%, 1.000.000% ku aing didukung waktu itu. Masyarakat Indonesia wajib pakai masker untuk meminimalisir wabah. Tapi pertanyaan ti aing, apa benar nu make masker mau kena corona? Apa benar nu make masker dijamin teu nerak corona? Apa benar nu make masker dijamin terlindung corona? Hei, kalau memang benar masker melindungi ti penyakit corona, catat kenapa 800 dokter di Indonesia nu kena corona? Apa dokter nyengsol make masker? Nah, betul. Nyieun deui aturan. Masyarakat Indonesia wajib cuci bantuan wajib cuci tangan. Bu, lain 1 juta 3 juta persen gua yang didukung program pemerintah. Masyarakat wajib cuci tangan, aing nurutan. Asup ka balai desa aing kokobok, ka kecamatan kokobok, ka kantor MUI kokobok, ka kantor NU kokobok, ka Pemda kokobok, ka kitu kokobok, ka dieu kokobok, aing nyatun teu. Biasana geus kokobok madahar. Tungtung nama corona teu beunang beuteung aing nu beunang ku kurubukan. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar rajin cuci tangan dijamin teu nerak ku corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin bersih corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin mau kena ku corona? Kalau memang benar cuci tangan ngajamin tidak kena corona, kenapa 1.700 lebih perawat di rumah sakit Indonesia nu kena corona? Apa perawat tara kokobok? Menteri Kesehatan pidato, masyarakat Indonesia sekarang kita sedang pandemi corona. Untuk meningkatkan imun tubuh, meningkatkan daya tahan tubuh supaya masyarakat Indonesia sehat dan kuat, masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi, ai mere beas bulog goblok. Baheula mah lain beas bulog pangaranna raskin beras orang. Sing tarik raskin beras orang. Pernah nepi teh ka Bale Endah? Pernah, palingan loba budak santri beungeut kos raskin atuh. Meni bear gitu. Raskin beras orang. Anu beasna teh bear. Ngebul. Koneng. Oh, bau. Ajigana langganan sih eta teh. Bau tapi beak sama. Oh bener bau. Pak RT beas gitu mah boro-boro ku jelema dibikeun ka hayam aing digering hayam teh muriang. Mohon maaf Pak, saya bukan menolak pemerintah programnya Raskin, tapi tolong catat, pemerintah orang kudu boga kaera. Pemerintah kita harus tahu malu. Negara kita ini negara kaya Pak. Negara nu pambeungharna saalam dunia, hanya satu negara yang paling kaya, bangsa dan negara Republik Indonesia. Berikan tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa. Saya tanya, kunaon Belanda 350 tahun betah di Indonesia? Indonesia beunghar. Kenapa Jepang 3 tahun setengah bebeakan ngajajah Indonesia? Saya yakin lamun lemurna Hiroshima dan Nagasaki tidak dibom atom oleh Amerika, mungkin betah lebih betah Jepang daripada Belanda.
Kunaon setelah Insinyur Soekarno membacakan teks proklamasi pada tanggal 9 Ramadan 1936 Hijriah 17 Agustus 1945 pada hari Jumat jam 10 di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 Jakarta. Tapi setelah Indonesia merdeka, datang dari penjajah ingin menguasai Indonesia karena Indonesia beunghar. Saya tanya, negara mana yang sekaya Indonesia? Negara mana nu boga 37 provinsi teangan sadunia Pak anu kur hiji Indonesia? Negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa anu kur hiji Indonesia? Saya tanya, negara mana yang lautannya luas? Indonesia. Di kuaing di berenya hoyo beunghar Indonesia ya. Di Palabuhan Pak. Tah orang Palabuhan aya taroskeun. Aya lauk ngaranna lauk jabri. Lamun orang nyebutnya ikan tuna, ini ikan mahal, diekspornya ke Korea, ke Jepang mahal Pak. Tapi ieu lauk aneh Pak. Lamun keur leutik resepna di lautan Australia. Eta lamun lauk keur leutik resepna di lautan Australia, milik Australia. Ari pas geus gede parindah ke Indonesia ka Palabuhan. Subhanallah. Saking beungharna Indonesia. Saya tanya, negara mana yang satu negara punya 3 waktu? Hei mahasiswa, hei pelajar teangan Gusia. Sadunia teangan negara mana yang punya satu negara 3 waktu? Indonesia. Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah, Indonesia bagian timur. Saya tanya, negara mana yang punya 17.000 pulau-pulau? Indonesia. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Indonesia. Di Indonesia suku bangsa ge loba jang. Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Hayam, suku keneh tage, suku Kebo, suku Sapi, entah sih suku Hidung, masih itu suku Jebrag tuh. Indonesia suku Rorome. Eta Roromeheun teh hese bahasa Indonesiana. Piraku perpecahan antar suku. Kemarin kita tangga aing ibu-ibu Roromeheun datang ke dokter 24 jam. Dok, ayo ka dokter mah nu sopan kabeh ge. Nyebut mang dokter, wa dokter teh aya. Kabeh ge, dok. Kata teh lamun dokterna hiji, lamun loba mah ngajajar dorok-dok. Mau jadi kos kerupuk kulit atuh. Dok, ada apa Bu? Saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Coba lihat tuh dok, belah-belah kayak galengan. Cek dokter, itu mah obatnya gampang Bu. Apa dok? Menggusruk. Nanti juga mencager. Jadi obat merombeh menggusruk. Saya tanya, negara mana yang punya ribuan bahasa? Jawab sing tarik Indo. Jawab sing tarik Indo. Saudi Arabia beunghar Pak. Tapi beungharna Saudi ngadukun di jero bumi jang. Di luar bumi tanahnya miskin, tandus. Saya pembimbing haji dan umroh. Setahun bisa 5 kali saya ke Mekah. Saya tahu betul Saudi Pak. Sok nongos umroh nongos haji. Lamun naik bis di Jeddah ke Madinah, di Madinah ke Mekah, di Mekah ke Taif, di Taif ke Damam, di Damam ke Qasim, di Qasim ke Riyadh. Papai Saudi sapanjang jalan untuk ngali keturang lain kebon tales, lain kebon jagung, lain kebon gedang, lain kelapa sawit. Nu katingali ku urang sapanjang jalan hanya hamparan padang pasir yang luas, tanahnya tandus, gersang, aya gunung lain gunung tatangkalan, gunung batu. Tapi hebatnya Saudi Arabia, walaupun tanahnya tandus, bisa ngagaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Yai, gaji imam Masjidil Haram 3,8 miliar. Lamun aing boga gaji 3,8 miliar, pamajikan aing 80 genep. 3,8 miliar jika randa di balai anda bea kabeh wae. Gaji imam Masjid Nabawi di Madinah jangan main-main Pak, 2,7 miliar per bulan. Lamun ayam masjid dipakai sholat Jumat, imam Jumatnya digaji 230 juta per bulan. Aing nanya, di Girijaya gaji imam bara duit, lain seri siapa bara duit? Pego. Leuheung kene sih gajihan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kadang-kadang abdi jadi kiai sedih. Yang mewek kadang-kadang mah. Gawe ente gaji teu boga. Coba pernah 4 tahun ka tukang kiai disingsieunan di udag-udag ku PKI pura-pura jadi nogelo. Nepi teh ka dieu. Pernah nepi teh beritanya ka dieu? Nepi di Bogor mah rame. Ada kejadian di warung jamu Pak. Aya nogelo mencurigakan ditewak keluarga. Bener.
Tapi ini kerjaan orang-orang tidak bertanggung jawab. Pas dibuka nu gelo jerona teh peso garpu menang nyungcungan. Pas ditingali aya ngaran-ngaran kiai lengkap jeung alamatna na kertas Pak. Kiai Cianjur tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Sukabumi tulis ngaran jeung alamatna, Kiai Bogor tulis ngaran jeung alamatna. Ngaran aing aya. Goblok tuh. Ngaran aing aya. Kiai Haji Tisutisna Cimande target. Atuh aing siap-siap. Cangkeng bedog 2, nah motor bedog 3, mobil bedog 7, kamar mandi bedog, wadah kita bedog, ruang tamu bedog, kamar aing bedog, harapan imah bedog. Nu untung orang Cibatu bedog na dibelian ku aing. Sampai kayeuna mah eueuh nepi ka ayeuna. Tapi budak ngora di Cimande hebat-hebat Bu, ngadenge ustadna diancam daratang aya 50 orang makan. Assalamualaikum Kiai, Waalaikumsalam. Ayeuna nya budak ngora rame-rame. Oh berita nges aya di medsos, di WhatsApp, di FB, Ustaz Entis diancam, kami tidak ridho, lebih baik kami anak muda yang mati bersimbah darah daripada kiai nu maot. Nges aya nama kiai sare sing tibra, saya yang jaga. Molor aing baru udah jaraga. Saputing 50 orang kan, duit aing bea, rokok ti aing, masak bebeas ti aing, ngopi ti aing, saputing 500.000. Cek aing teh ieu budak ngoreng ngajagaan aing apa ngarampok aing atuh. 3 hari kemudian ibu-ibu pengajian kompak datang ka imah. Mending ngalut Pak, leuheung nu ngarora. Ni. Ini bau balsem imah aing. Aya naon mak mama terido mak ka mana-mana cenah ku dikawal Pak Ustad. Aya mah PKI-na geus parah kumaha? Imah Ustad geus tandaan kumaha? Tingali ka tukang. Pas saya lihat ke belakang, saya pikir bohong. Bener Pak, imah aing di Cirian. Ini saya berita bukan hoax, serius. Tapi saya nggak pernah lapor polisi karena tahu imah kerjaan jelema nu heureuy. Tinggal ikat tukang imah aing di Cirian, make cat warna beureum dikali. Aing teu bingung, isuk-isuk meuli cat beureum. Imah tetangga kabeh ku aing di Cirian. Lieur ya. Atuh piraku aing pae sorangan. Meuli aing cat beureum ka material. Imah tetangga Cirian ku aing kabeh. Nah. Imah RT panggedena. Kesel aing RT natara ka masjid mending pae sia teh lah. Pas PKI datang pan lieur. Ieu mana imah kiaina sarua kabeh. Oh iya panggedena. RT dipaehan. Genting lah RT paeh mah loba gantina ieu. Saya tanya jawab yang kompak. Presiden paeh. Ngantri oh yang jadi presiden, jawab yang kompak. Betul. 2024 tidak kene calon geus ngantai ayeuna. Gubernur paeh loba nu yang jadi gubernur, jawab yang kompak. Betul. Bupati paeh ngantri nu yang jadi bupati. Betul. Camat paeh loba nu yang jadi camat. Betul. Lurah hadir tuh lurahna. Lurah hadir tuh. Henteu lurah paeh loba nu yang jadi lurah. Betul. RW hadir tuh. Hadir. RW maot RW hadir. Untung Pak RW hadir mun eueuh paeh deui wae sia ku aing. RW maot loba nu yang jadi RW. Betul. RT aya pupus. Pupus eta mah karunya RT mah jabatan pangleutikna, duit pangeuweuhna, ai gawe pangriweuhna. Atuh ngaranna ge RT singkatan RT riweuh terus. RT pupus loba nu hayang jadi RT. Betul. Tapi lamun kiai nu maot, ajengan nu maot, ulama nu maot, mubalik nu maot, ustad nu maot, guru ngaji nu maot, pimpinan pondok pesantren nu maot, pengarang kitab nu maot. Demi Allah 100 tahun belum tentu kita dapat pengganti yang sama. Jawab yang kompak. Betul. Syekh Nawawi Al-Bantani, pengarang ratusan kitab, terkenal di seantero jagat dunia. Wafatnya di kota Mekah, dikuburkan di Ma'la bersanding dengan makam yang mulia Siti Khadijatul Kubro. Maot nepi ka ayeuna can aya jelema nepi ka Syekh Nawawi. Abu Yadim Yati di Cidahu terkenal dengan kualiannya. Mun malam Jumaah di Banten aya, di Irak di makam Syekh Abdul Qadir aya, nepi ka ayeuna can aya nu mampuheun kos Abu Yadim Yati. Allah yarham guru saya Abu Ya Bustomi Caringin Banten, terkenal dengan karomahnya. Nekayana can aya kos Abu Ya Bustomi yang terkenal dengan ilmu alfiahnya.
Abuya Sanja di Kadukawang nepi kayaknya can ayah kok seperti beliau. Mama Tubagus Bakri di Pleret terkenal dengan tukilan kitabnya nepi kayaknya kos Mama Tubagus Bakri. Mama Santibi di Gentur nepi ka orang Arab rewas dengan kehebatan Mama Santibi. La patapil Jawi ila Santibi, tidak ada pemuda yang hebat di Pulau Jawa kecuali Mama Santibi. Mama Santibi wa Mama Kurtubi Angnu Angbaden nikaina can ayah seperti beliau. Mama Gelar di Cianjur can ayah seperti beliau. Saya yakin Kiai Haji Marfu pimpinan Pondok Pesantren Al Mahfuziyah 100 tahun belum tentu kita dapat pengganti yang sama. Betul. Makanya di Saudi ulama dihargaan, ulama dihormati, gaji imam sabulan 230 juta per bulan. Hadirin, padahal Indonesia negara kaya. Naon di Indonesia nowo? Bahasa Saudi nganukur hiji bahasa Arab. Arab oge lain milik Saudi. Yaman bahasa Arab, Palestina bahasa Arab, Kuwait bahasa Arab, Qatar bahasa Arab, Irak bahasa Arab, Iran bahasa Arab, Abu Dhabi bahasa Arab, Dubai bahasa Arab, Oman bahasa Arab. Tapi di Indonesia negarana hiji bahasana Pak 1120 genep bahasa. Aya bahasa Sun, bantuan bahasa Sun, Jaw, Iri, Papu, Maluk, Madur, Makas, Manad, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Minasa, Palembang, Jambi, uloba. Tapi nupang beungharna bahasa nganukur hiji se Indonesia. Bahasa Bale Endah. Oh, bahasa Sunda mah beunghar, Sunda macem-macem. Sunda Banten jeung Bogor geus beda. Sunda Bogor jeung Cianjur geus beda. Cianjur mah lemes. Nyebut irung naon Cianjur? Kasar kene. Cianjur mah lain. Rorompok korong. Lemah Cianjur mah. Bahasa Sunda mah bahasa pangbeungharna, Pak. Nyebut dahar di Sunda mah loba. Sok. Dahar, daang, mam, mamam, tuang, neda, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, ketegek, ngelebok, gegaros, babadog. 14. Bahasa Indonesia mah nganukur hiji. Makan eueuh deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan tuh kiai jeung eme jadi sarua. Palurah lagi makan bebek, lagi makan piraku lurah jeung bebek jadi mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, budak euker emam, bapak euker dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat keur jajablog, jablay keur ngalebok. Mana teh orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok ngerakeun. Orang Sunda mah ka Jakarta teh sok mamawa penyakit mah. Saya mah ini mah ya begitu mah. Tapi aing sok kesel ke orang Sunda teh penyakitnya hiji belagu sok tahu. Kadang-kadang nini tuh bisa bahasa Indonesia sok maksakeun. Kamari tetangga aing nini lebaran haji gogorowokan ke orang Jakarta pan ngerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leueur. Aya bahasa Indonesia leueur. Nanti kamu tisereuleuh. Mohon maaf Kiai Kasepuhan, saya perkenalan, saya ini asli darah Sunda, Pak. Abdi asli di Cimande. 7 turunan aing Cimande, Pak. Dan saya dilahirkan dibesarkan di Cimande. Dan saya bangga jadi orang Cimande. Kenapa? Nuka hiji. Tahun 2011 Dinas Pariwisata sudah menyatakan pencak silat tertua di dunia. Jadi di Indonesia pencak silat tertua di dunia, di atas Cikalong, di atas Serak Banten, di atas pencak silat seluruh dunia. Paling tua sedunia itu pencaksilat kampung saya Cimande. Dan yang kedua, Cimande terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Karena Cimande boga minyak manjur Cimande, Pak. Jadi urusan potong suku, potong bitis, potong pingping, potong cangkeng, potong tak-tak, potong leungeun, asa pula potong hulu wis ya. Bingung ngomekeunana. Eta kampung aing bagianana. Dan saya dilahirkan bukan dari keluarga besar pesantren. Saya lahir bukan dari keluarga besar ulama. Saya lahir dari keluarga besar pelatih silat dan ahli patah tulang. Kakek saya Abah Haji Humaydi namanya. Meninggalnya usianya 114 tahun. Generasi kelima dari ayah Kair. Beliau ahli patah tulang, Pak. Per hari pasien ratusan Aki Abdi mah. Rumah sakitnya besar, ahli patah tulang. Dilanjutkan oleh ayah saya. Sampai sekarang ayah saya punya rumah sakit ahli patah tulang. Uak saya ahli patah tulang. Paman saya ahli patah tulang. Aing boga adi saya ahli patah tulang. Lanceuk ahli patah tulang. Kan aing betul bisa. Serius aing mah teu bisa. Ulah turun panggung kita ngurut ya teu bisa aing mah. Teu diajar. Aing mah ahli patah hati.
Jadi giliran parawan randa dinyeri. Nah, kamari ge si Lesti aing ngubaran. Jadi rujuk deh. Ibu, bapak saya tuh usianya udah 70 tahun, ngesepuh, ngurut masih kene. Pasiennya loba di Jakarta di mana. Tapi kadang-kadang kalau gitu bahasa Indonesia sok ngacapruk. Datang pasien di Bekasi, oh bapak saya dengan bangganya, ayo silahkan nangkuban. Ya pasien ngahulang naon nangkuban. Untung abdi sok hadir, tengkurap. Kata pasien tengkurap, pas tengkurap ngaliuk deui, mau diapain saya Pak Haji? Kata bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Eta bahasa Indonesia derak-dekin naon coba? Itu bahasa. Saya tanya negara mana yang tanahnya subur, jawab Sintarik, Indo. Negara mana yang tanahnya makmur, Indo. Negara mana yang serba ada, Indo. Aing nanya, di Indonesia cau aya? Cau aya? Jagung? Nangka? Nangka? Adong-dong? Duren? Gedang? Sampo? Tapi ka sampo aya? Aing bolak-balik ke Mekah dimakan dengan sampo kok koreh teh Indonesia sampo aya, di Balenda sampo aya. Ai sampo ngeunah dikuluk ngeunah digoreng. Ngeunah kabeh ge? Dihakan. Sia ngeunah kabeh ge. Aku rek dibeuleum, rek digoreng, rek diseupan, rek ku sia teh dihakan. Aneh-aneh wae si eta nya. Ada yang ngomong, Pak Ustad, korma nu eueuh ceuk saha? Di Aceh 34 hektar kebun korma berbuah. Kalimantan Barat 27 hektar kebun korma berbuah. Bapak ulin ke Cilacap kebun korma 20 hektar. Saya sudah 3 kali. Asupna mayan 80.000 bisa matikan korma na tangkalna berbuah. Aing nanya naon Indonesia eueuh? Naon eueuh? Hah, onta tingali ku sia ka Taman Safari. Ajigana si eta cenah Taman Safari tah. Ngerakeun sia Taman Safari kebun binatang ngabuadeg onta. Ada yang ngomong, Pak Ustadz, Indonesia mah emasna kurang. Cek saha Pak? Di Bogor aya Gunung Pongkor ratusan tahun digali emas teu beak-beak. Di Cikudeg aya Gunung Keresek emasna dicokotan ke masyarakat unggal poe teu beak-beak. Bapak ulin ke Banten aya Kabupaten Lebak, Kecamatan Cipanas ngaranna Gunung Julang, emasna dicokot unggal poe teu beak-beak. Ulin ke Sukabumi aya Gunung Rosa deket Cipadang, emasna digalian teu beak-beak. Jawa Timur, Jawa Tengah emasna mungkin loba anu 60 kilo, anu 70 kilo, ditimbang kalah ngajo si eta. Mas Parjo, Mas Karyo, kata mah Mas Telen koneng geunuk. Indonesia kaya, tapi walaupun Indonesia kaya, makanannya bergizi, makanannya sehat, tapi catat kaitan dengan penyakit corona, tidak ada makanan yang bergizi yang bisa menolak corona. Buktina bupati, wali kota, gubernur, Presiden Donald Trump, Pangeran Charles nu ayeuna jadi raja pengganti Ratu Elizabeth, karena ku corona padahal kanana bergizi. Pertanyaan anak, kumaha carana orang Bale Endah, orang Cianjur supaya jauh tina musibah, jauh tina wabah, jauh tina penyakit, jauh tina siksaan? Jawabanana orang tanyakeun ka Allah, tanyakeun ka Al-Qur'an, tanyakeun ka Allah. Allah matara bohong, Allah tara ingkar janji, Allah matara bohong. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah enggak pernah bohong dan Allah tidak pernah ingkar janji. Baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Oh, itu nyahoun sih orang dia ya. Bu, saya ini pernah jadi juara kori tingkat provinsi Jawa Barat. Tahun 2006 saya pernah mewakili Kabupaten Bogor, kori tingkat provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah di Jawa Barat tahun 2006 Ustadz Tis kori terbaik juara pertama. Alhamdulillah, kebenaran peserta limaan nu opat teu dararata. Menjadi aing nu juara. Menjadi juri aing sorangan. Nah jadi peserta aing sorangan juara aing. Balik nu mere piala, meuli aing di pasar Ciawi. Nika ayeuna piala nu ngarebutkeun atuh piala-piala aing. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang menjaga kebersihan, berbahagialah buat orang yang bebersih, berbahagialah buat orang yang selalu bersuci, berbahagialah buat orang yang berwudu. Ya nomor kaiji supaya orang ulah kena ku ajab, ulah kena ku musibah, ulah kena ku wabah, ulah kena ku penyakit. Nomor kaiji umat Islam kudu rajin wud.
sing tarik kudu rajin wud. Pemerintah keur loba corona nitahna kokobok doang. Lamun corona na aya dina leungeun kokobok beres. Pertanyaan di aing kumaha lamun corona nempelna ceuli? Aparek gogoro kan lurah. Masyarakat Indonesia sekarang wajib cuci ceuli. Asup kamu ngomah ceuli. Tapi umat Islam geus komplit 14 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu, junjunan kita Nabi besar Muhammad lain ukur ngajarkan kokobok, tapi Rasul ngajarkan cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Bejakeun ka pemerintah, jangan ajarkan umat Islam cuci tangan. Boro-boro cuci tangan 14 abad yang lalu, cuci cokor diajarkan ku Islam. Saya tanya, hebat tuduh hebat cuci tangan, sing tarik hebat tuduh hebat cuci tangan. Mun corona nempel dina letah ketemu umat Islam. Nah kocai sasiuk asupkeun kana paham kungkurahan bisa coronaan, kucrak ka kiri, kucrak ka kanan, kucrak ka hareup, kucrak ka tengah, kucrak kana elak-elakan. Eta corona di jero lieureun, gubrag ka ditu, gubrag ka dieu. Encan ge kaluar geus paeh manten. Corona nempel na irung, umat Islam diajarkan ngingsreuk cai kana irung, lain nyuci hidung. Nyokot cai sasiuk teuneun hanapeun irung sandot entong tarik ting bisi ka jero aya coronaan, cicingkeun di tengah-tengah, jepit ku tuntung jempol awan sing tarik, jring 7 kilo corona kabur. Corona nempel na pipi, na tarang, na irung, na gado. Saya tanya, pemerintah pernah teu ngawajibkeun cuci muka? Tidak, Islam ngawajibkeun mah. Goslul wajhi ngumbah beungeut. Corona nempel dina siku, pemerintah di tanah kokobok doang. Islam mah komplit Pak Rasulullah mah. Goslul yadaini ila mirfaqaini, ari ngumah leungeun ulah hareupna doang. Ila mirfaqaini ku nepi kana sikut bisa coronaan. Corona nempel dina ceuli ngumah ceuli. Corona nempel na buuk ngumah buuk. Madhab Imam Hanafi jeung Maliki ngawajibkeun ngumah buuk teh kabeh. Corona nempel dina tuur, dina mumuncangan. Goslul rajlaini ilal ka'baini, ngomah suku nepi kana memuncangan. Eta hese bahasa Indonesia memuncangan. Muncang teh bahasa Indonesia kemiri. Jadi nyuci kaki sampai ke kemiri-kemirian. Jadi di mana cicingna corona buat yang rajin wudu? Jawab yang kompak, betul. Nu kadua ya was, supaya ulah aya lini deui. Ulah aya goncangan deui. Nomor kadua wa zakaros marabbihi. Umat Islam kudu loba eling ka Allah. Umat Islam harus banyak ingat ke Allah. Umat Islam kudu loba zikir ke Allah. Saya tanya, nu nyieun langit saha? Sing tarik ngajawabna, nu nyieun langit saha? Nu nyieun dunia saha? Nu nyieun bumi saha? Nu nyieun manusia saha? Nu nyieun penyakit saha? Nu nganterkeun penyakit saha? Nu nyagerkeun penyakit saha? Nu mampu ngeureunkeun lini saha? Anu mampu ngeureunkeun corona saha? Kabeh ku Allah kunaon sieun corona. Wa dzakaros marabbihi, urangna hatena kudu loba eling ka Allah. Lobakeun maca Qur. Bu bantuan lobakeun maca Qur. Maca maca salat. Pak, lini ku shalawat eureun. Panyakit ku shalawat cager. Teu boga duit ku shalawat senang. Loba masalah ku shalawat tenang. Panyakit cager. Pamajikan nu galak jadi bager. Salaki nu bedegong jadi bager. Sholawat, zikir, istighfar, maca Quran. Nepi ka salah satu waliullah ngarang sholawat. Sholawat ke kamari mau sum corona laku eta. Sholawat sipa, sholawat tibil kulub. Anu ngarangna Syekh Dardir. Ada yang mengatakan yang pengarangnya Habib Abu Bakar bin Salim. Habib Abu Bakar bin Salim pernah berjanji, sa jelema nu maca sholawat sipa, boro-boro penyakit johir, penyakit batin dicagerkeun ku Allah. Nu boga penyakit jantung tong sieun. Ngesolat baca 11 balik. Nu nyieun jantung lain jelema tapi Allah. Minta ka Allah, ya Allah, dengan keberkahan sholawat sipa cagerkeun jantung abdi. Boro-boro nyagerkeun jantungna, nyieun sia na ge Allah teriweuheun, komo nyagerkeun jantungna. Anu boga penyakit darah tinggi, diabetes, kolesterol, asam urat teu cager-cager. Sholawat sipa 11 balik. Ya Allah, dengan keberkahan sholawat sipa cagerkan penyakit darah tinggi, kolesterol, penyakit diabetes abdi. Allah jamin ku Allah dicagerkan. Budak santri, santriawati bisi ke penyakit atel meuli 88. Atuh nomor diriweuh sholawat sipa atuh teh. Atel mah ku 88 ke cager.
Bisa anu penyakit hati, mana penyakit hati? Sirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur, jahil, kaniaya, jolim, nyeri hati, baperan, tekaupan, punungan. Tak eta ubaran ku sholawat sifat. Anak awadi numpak siksa-siksa na hirup, boga penyakit hati, penyakit sirik, tatangga maju, orang sedih, tatangga bangkrut, orang bunga. Eta penyakit itu paling kudu dipicen. Tatangga meuli motor, sia nu ngagerung. Tatangga meuli mobil, sia nu setruk. Tatangga nyeun imah sia nu paeh. Nah jadi urang nu riweuh. Tatangga meuli termos, urang nu ngagolak. Tatangga meuli pajero, sia meuli panadol. Urang baca sholawat sifat bebarengan. Kita hancurkan penyakit johir dan penyakit batin. Kita usir musibah. Mudah-mudahan orang Cianjur selalu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yuk baca sholawat bebarengan. Allahumma sholli sadayana ala Muhammadin keluarkan suantana wa Allah wa nuril absari wa diyaiha wa ala yang di belakang, di depan semua baca sholawat bebarengan. Allahumma sholli istajib doana ya Rabb ala Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha mentaka Allah wa abdani wa nuril wa diyaiha wa ala sekali deh supaya Abdul boga penyakit minta cager penting ieu Allahumma sholli wa dawaiha mentaka Allah wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala katilu Pak fasolla kudu rajin sholat sholat anu 5 wak tamahan ku sholat sun sholat qobli sholat ba'di sholat tahaj sholat du sholat isyraq sholat taubat sholat dab'il bala sholat yang lainnya lamun umat Islam nyekel nu tilu hiji hatena loba eling ka Allah 2 mendawamkan selalu wudu nomor katilu sering menjalankan sholat ku Allah dijamin setiap kampung umat Islam akan dilindungi dari berbagai macam musibah, berbagai macam wabah, berbagai macam bahaya. Saya berdoa mudah-mudahan ieu kampung Bala Endah Giri Jaya Cibinong Cianjur sing jadi kampung anu barokah. Hadirin terutama pondok pesantren Al Mahfuziyah ditinggalkan ku almarhum, mudah-mudahan Allah jadikan pondok pesantren yang barokah. Santriawan santriawatina nu kaluar ti Al Mahfuziyah sing jadi generasi bangsa anu subhanul yaum rizdalul god. Pemuda sekarang akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Sebelum saya akhiri, ayo orang babarengan ngaoskeun Fatihah, terus orang istighfar dan kita berdoa di hadapan Allah. Mudah-mudahan almarhum Allah jadikan kuburannya menjadi taman dari taman surga Allah Subhanahu wa taala. Urang nu hadir sing dijantenkeun murid anjeunna dunia sinarang akhirat, ilmu nu manfaat pikeun urang sadayana. Allah hadihinnya wa kullu niyatin sholih ila hadratil habibah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi al kubur susun Kiai Haji
ghafarallahu junubahu wa satara uyubahu ijal kuburahu raudatan min riyadil jinan wala taj'al kuburahu hufratan min nufarin niran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Sadayana istighfar. Angkat panangana ngadoa babarengan. Robbi zidni stajib doana ya Rabb wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Istighfar. Istighfar. Haul kesepuhan nu jadi buktina dosa mbamu hoyong dihampura al-mahfuziyah nu jadi saksina tobat hambamu hoyong diterima jauhkan hambamu tina ajab neraka. Istighfar. Istighfar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan istighfar ditapi ku Allah. Dosa orang mudah-mudahan sing diampura ku Allah. Mudah-mudahan ya kampung sing jadi kampung nu barokah. Pesantren anu barokah. Kampung yang penuh dengan lautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan magfirah, para kiai, ajengan, ustad, guru-guru, rang sadana paranjang umur sehat walafiat, aparatur pemerintah, Pak RT, Pak RW, sadayana sehat jasmani rohani, dan mudah-mudahan keluarga besar Pondok Pesantren Al-Mahfuziyah sadayana paranjang yuswa seueur milik rezeki pikeun bekal ibadah ka Allah dan diberikan kekuatan jasmani rohani membina santriawan dan santriawati untuk menjadikan generasi bangsa yang lebih baik. Hadirin hadirat rahimakumullah,
Mungkin itu saya bisa sampaikan. Bobot sapanon carang sapakan bengkok sembah hijing sila landung kandungan lair aisan oleh jijir liat telebot pangjon timbang taraju sakit rupi hatur kirang jeng langkung nyon kapunten kirang namutlak kabodohan sim kuring pribadi langkung nama izin Allah subhanahu wa ta'ala ana urid wa anta turid wallahu fa'alul lima yurid wallahu muwafiq liqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.